Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi'abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Para habaib anu ku dipicita oge para alim ulama anu kuakam kalitan dihormatina oge para asati para santri anu kalintang dipicintana terutama para sesepuh andai kata ayat kemeh anu yuswana diatasakan anu kalintang dihormati terutama para seluruh putih sahibul hawal anu menuju di hawalan dina dan kayana anu kalintang dihormatna kurang dibikin kenal nawae dina situasi dalam kondisi anu seperti kieu ya kumargi tadi parantos diulingakeun tugas bagian agama sanes tausiah ya sakumaha tos diunyakeun kabiasaanana anu maparing tausiah ka urang teh pangaresana pangarusa abdi di al-khairat namun kubagi aya wabelan terpaksa jadi ilmu keterpaksaan jangan sanes badai tausiah hanya sekedar tugas sebagai nauskeun salah zawiyosna manakibna pengersana mamaya anu mana itangtos manakib mamaya itu moal tiasa kaoskeun sadayana tapi terbisurkeun hanya sebahagian kecil mungkin oke ieu aosan manakib teh hanya sebatas riwayatna satu jalur eta jalur melalui pengersana apa almarhum ya janten teu acan ke manakib amaneyang ti jalur anu sanes ya oge toh namina ilmu riwayat jadi ilmu riwayat mah tong kaget upami aya perbedaan pendapat geuningan aya saur anu mah kitu geuningan aya saur ieu mah kieu itu namina hal yang wajar ya jangan tong kaget ya insyaallah hanya sakadar bade nguningakeun anu imut keneh nu emut moal bisa dipikir ya oge anu ieu teh nguningakeun cariosanana adalah ti pengarsa apa almarhum ya oge anu mungkin ieu teh dina nyampaikeun bahasana tidak bisa 100%. Tidak bisa 100%. Jadi kamugi pengersana yang memaklumi kanu ngaran Haji Busiri gitu memaklumi ya masih kene untuk dianggap belok ya masih untuk kene dianggap belok gitunya andai kata ieu kalepatan kembali kana pokok naon anu
anu sering kada mukuran sadayana dawuhan junjungan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dzikrul anbiya ibadatun. Ya, di sebuah riwayat minal ibadah. Ya, nyarioskeun para nabi itu adalah ibadah. Wa dzikrul auliya kafaratun. Nyarioskeun riwayat manaqib para wali itu penghapus dosa. Wa inda dzikri shalihin tatanazzalur rahmatun. Di mana nyarioskeun yang manusia soleh inda dzikri shalihin, di situ di saat dibacakan ya riwayat yang manusia soleh tatanazzalu akan terus menerus turun ya pirang-pirang rahmat kanya Gusti Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi sedengkeuna mah yang teh ya nya sholihin nyawa itu. Nya sholihin nyawa. Memang wali oge termasuk sholihin, namun wali adalah salah satu kepangkatan khusus dan jabatan khusus daripada para sholihin. Salah satunya anu disebutkan para wali-wali Allah anu didhawuhkeun ku junjungan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi ibadan anu laisu bi anbiya wala syuhada. Di antara hamba-hamba Allah taala teh aya hamba-hamba anu lain nabi, lain syuhada, tapi yang ubituhul anbiya. Para nabi oge kapitalu ya ku kaagunganana hamba-hamba eta ya laun nur aranjeunna kagungan cahaya anu luar biasa. Saligihna alam manabiro min nurin dina hari kiamat, ligihna dina mimbar tina cahaya ya anu aranjeunna usung batur loba kasieun anjeunna enjoy saja ya. Usung batur loba kasedih anjeunna tenang saja. Anu didhawuhkeun ku Gusti Allah taala, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Salah sawiosna termasuk aulia Allah itu adalah pengusaha yang ayeuna di menuju di hayat. Nah, di dia anu bagi diuningakeun nu katampi di pengersana apa keulaanan di dia aya 10 poin. Kahiji tentang kelahiranana mantenana, kedua tentang kaperihanana anjeunna, katilu tentang masantrena anjeunna, kaopat tentang kailmuanana anjeunna, kalima tentang kaibadahanana anjeunna, kadena ya tentang kazuhudanana tina urusan dunia, katujuh tentang kawaroana kaapikan anjeunna, kadalapan tentang keberanianana ya. Jadi ulah dianggap bahwa ajengan babareto teh ajengan tuh kawanita ya. Nah, keberanian itu pada digunakan manawi kebijakan. Oke, kasalapan tentang kemukasafana ya. Kasapuluh tentang karomatna ya. Insyaallah bercukup juga muaya. Secukupnya orang secukupnya. Kaiji tentang kelahiranana. Anjeunna nembe nampi di mangsa pertama gada ayat di mangsa tahun kelahiran anu melalui tahun Masehi
Nah, nyata anjeunna dilahirkeun dina tahun 1260 Hijriah. 1260 Hijriah. Ya. Wafat dina tahun 1373. Wafat dina tahun 1373. Jadi ayat selisihnya adalah 113 tahun. Yuswana adalah 113 tahun. Nah, upami dina tahun Masehi, ya, kirang langkung kelahiranna tahun 1839, ya, 1839, ya. Lagi pupus 1954, ya. Ya, di situ juga ada selisih menurut Masehi. Nah, salajengna anjeunna dilahirkeun di daerah Burujung, oge keturunan daripada salah sejeusna keturunan wali-walina Allah di Mahmud. Kemudian pendramana nyata pengersana Kiai Abu Hasan, dan Kiai Abu Hasan putrana nyata yang Abdul Qahar kedua Burjun, yang Abdul Qahar kedua Burjun putra yang Abdul Qahar Kahiji Burjun Mahmud di Mekah di Mahmud, dan yang Abdul Qahar Kahiji putra yang Sayyidi ya nubilingena di Mahmud, yang Sayyidi putrana yang Abdul Manap Mahmud ya radhiyallahu ta'ala anhu. Anu tidak mustahil bahwa eyang itu adalah termasuk ada keturunan Habib. Kemarin eyang dalam haji Abdul Manap Mahmud putra sembahyang dalam Naya Dirgah. Sembahyang dalam Naya Dirgah sentak pulang putra di sembahyang dalam Naya Sari anu aya di Rotarogo. Eyang dalam Naya Sari putra sembahyang di Patikur Katilu. Sembahyang di Patikur Katilu putra sembahyang di Patikur kedua, putra sembahyang di Patikur Agung Sultan Agung Mataram, putra sembahyang Pangeran Atasani. Pangeran Atasani putra Maulana Abdurrahman Al-Qadri. Maulana Abdurrahman Al-Qadri putra Kangjeng Syarif Hidayatullah radhiyallahu ta'ala anhu. Di mana sudah berbicara Kangjeng Syarif Hidayatullah, di situ tidak akan dipisahkan kehabibannya. Cuman kadieuna dia gelar kehabibanana wallahu alam terang di mana ya sang kebijakan saha atanapi apakah pernah ngalangkung istri. Ya itu Allah berada ya. Terus jadi jelas ya keturunan ya. Salajengna oge anjeunna muka dua kaperihan. Saurna kumargi anjeunna ya dikantunkeun pupus ku ibu dipayun lajeng atuh ramana kagungan deui garwa. Nah, lajeng anu ngurus teh adalah ramana sareng ibu kawala. Salajengna saurna dipasantrenkeun. Da dipasantrenkeun teh ibu kelan kurang mah teh kumpul. Oh beasna oh itu ditanggung ya balik ke pesantren teh. Namun saurna di tengah jalan aya nu miwarang bahwa eta si bobokelan beas nu ditanggung tuan mun teh tong dicanak sadayana kedah dicanak deui nu dicanak mah ukur beberapa meter canak apa atuh ditaruh di konok teh kinang tuan ya. Namun sok sanos kitu saurna apa nyaurkeun. Jadi anjeunna teh kumargi di mana parantos lapar ya. Lebaran tuang ayeuna lumpat ka Serang. Aya masantren di Panyaungan daerah Serang saurna. Ya, maka api ngala belum. Padahal banget naon
banget lapar ya dikukui beli bisa ya terus juga yang boga sawah seberapa ya kenaun hujan ya nuju malah belut sahur boga sawah make pacul kasihan pacul terasa yang pacul geus itu macana mama diberi pincok diberi tinggal namanya biasa tuang. Nah pesantren sareng ayam Cibaduyut sareng mama Bojong sareng mama ajengan dia mama Haji Sidik kita termasuk sobat-sobat. Nah kumargi sami pada perih teh ya. Jadi zaman kebungur matar pati bobekalan teh pasar dan sampai ayeuna kadang ditransfer itunya. Jadi hari taman seperti itulah ya. Nya akhirna baradan dan arudunan jangan gabungan artos teh mesel tangkal cangkudu. Ya namina tangkal cangkudu hari mah pamiceungan we sanu daek ada di ayeuna. Ya mangka anjeunna ngagalih tangkal cangkudu anu tiap dinten teh nu dituang adalah daunna soalnya. Daunna teh disimpan dianggot tuangna teh mayorna sambil usakali mayorna buah cangkudu teh mayorna sambil usakali masya Allah perihna luar biasa ya. Nah enggalna carios salah serius pesantrenna adalah nyata ka Mama Gayam Surapa. Mama Gayam teh di dieu kami saudara apa biji bapa nganna ih ka Cianjur ya aya lembur namina Gayam duka dasarna apa karaoke ya itu pesantren pertama. Terus anu pesantren oge ka Panyaungan. Nah selanjutnya dina waktu pesantren saurna 3 tahun teh ngiring ngaos ngajemprak di lebet masjid seperti santri sami ya di mana di kolong hanapeun guru dina waktu ngawurud dina waktu ngawurud teh di kolong aya zaman harita mah da can aya keramik atuh jadi harita mah masjid jeung madrasah teh kunaon kalau atuh da panggung ka di kolong setiap guru ngaludah saurna cara ngapihna ya janten langsung ditelet. Nah cariosna hari guru tes unggal dinten Kemis sok ngayakeun pengetesan ya ka murid ujian ya ulangan ka murid-murid. Nah jadinya aya pertanyaan nyata saur guru diaoskeun ayat Quran wa antasumu khairul lakum. Ari kalimat khairul lakum jadi naon? Apa yang harus kita? Ya, atuh aya we santri-santri ageung bahwa ngawaler kalimat khairun itu jadi khobar tina kalimat wa antasumu. Karena ya khobar mah kudu jadi tina mubtadana isi. Dan kan ari wa antasumu mah kan fi'il mudhari gitu. Aya nu ngajawab cenah santri ageung harita sanaos eta fi'il kumaha kalebetan an harap masdariyah jadi ditawil masdar jadi selalu aja nyebatkeun wa antasumu teh wa saumukum khairul lakum munang hadiah cenah eta kan geus kitu tuluy ditaros deui. Nah ari kalimat tasma'u bil mu'aidi khairun min antarahu. Tasma'u bil mu'aidi hartosna ngadengi na anjeun bil mu'aidi di tempat mu'aidi khairun min antarahu eta leuwih alus daripada anjeun ningali. Eta kalimat khairun jadi naon? Begitu kan dijawab jadi khobar tina tasma'u apa tina tasma'u itu aya antara masdariyah ieu hampura daripada ngaranna gimana ki ya jadi kanu anu teu kungsi ngaos ilmu nahwu ya hampura ya dari mana ngaos ilmu nahwu ge rada lieur jadi ya jadi tasma'u apa
apa itu macam daya gitu. Jepetan anu tadi menang hadiah teh tentu bisa ngajawab. Ini kenapa itu tanya engal carios sama ditawarkan sanggup nyawen mama di kolong ngacu ya jadi naon eta nyawa yang katelahna saur punten satu punten apa nurkeun katelahna teh Abdul cenah jadi naon eta yang terobat di mana di atas makna Al-Quran kita dirinya na beda jeung wa antasumu kumargi di payuna cenah kaulan ayaan jadi tasma'u bil mu'aidi khairun min antara eta itu cenah jadi aya tanda ya bahwa itu aya anu dibuat sami sareng eta atuh mah meunang hadiah cenah harita hadiah nawae taksir jamaah waktu harita ya disebutkeun kalpa hadiah taksir jamaah. Nah, geus kitu ditariksa ari anjeun teh urang mana. Lajeng gue pada abdi ke 400 tahun pesantren tadi kalau saha bapak anjeun anu muni ngagencana kue atuh pelajaran guru teh kasahakan jadi ramana efek teh pangabrug-abrug jeung ramana teh soreng soban. Nah, itulah itu anjeunna janten kapurihanana dina muning pesantren. Ya tidinya mah mama teh saur apa ya aya anu ngabiayaan nyaeta urang Cianjur santri bunga santri babaturan jeung calangkan deui ngan akan pohon dengan cing sugan aya da aya nu ingat dan mimiti ada pake gan saha cing sugan aya apa kantos nyangkeun eta saurna nu ngabiayaan mama teh di pesantren teh. Terus salajengna di dieu kailmuanana saurna apa nyarioskeun ama Cibabat nuju di Mekah pesantren sareng mama Cibaduyut. Lajen anjeunna ngaraos ka ulama-ulama di Masjidil Haram ya. Nah, begitu ngaraos ulama Masjidil Haram, lagian ama Cibabat sareng ama Cibaduyut teh sasauran ngobrol lain urang teh itu bukunya. Itu pesantren sarubeul-rubeul mimiti di ka ayeuna saha ieu anu loba ilmuna. Apakah ayeuna ieu kamu Cibaduyut anu loba ilmuna? Apakah ayeuna ka anu Cibabat yang loba ilmuna ngiringan kieu wae saudara yang Cibabat ayeuna mah urang paloba-loba nginum cai jam-jam. Sebab gimana ayeuna makin loba nginum cai jam-jam makin loba ilmuna ya mangga ngiringan nu paling loba eta loba ilmuna anu kurang loba kita anu setik ilmuna ngiringan terus cenah ka cai jam-jam lajeng ngaleueun cai jam-jam ngalek-lek ama Cibaduyut bari ait seperti itu enganana sablek ya kan ari ngaleueun cai jam-jam mah beda jeung ngaleueun cai biasa ai cai ngaleueun cai biasa seueur teuing teu makruh da ari cai biasa mah ari cai jam-jam sebalikna lamun caman cemen teh makruh gitu. Tah gitu. Nah, sablek cenah ngaleueun ari ama Cibabat wat dua blek sasalaman ajeuna sasalaman wayahna ajeungan ilmuna satengah muka ari pekaras ama Cibaduyut sakitu nyagara tabahur ilmuna dina zamana ya kumargi ama Cibaduyut mah urusanna urusan naos ya anjeunna mah teu ngiring ngatur urusan nagara
Maka di saat zaman eta, zaman awal tahun 1900-an penjajahan anu harita terus mulai melangkah karena ngarintis paling merdeka kan Ahmad Cibabar mah anjeunna janten pejabat negara ya numata begitu saurna Pala Putra Eyang Marzuki ya di Cibonewa Mama Oye saurna Mama Ajengan Baki harita musyawarahna Jepang rek datang ka urang kudu kumaha urang lajeng ngabahas bab jihad muka kita bab jihad. Nah akhirnya saltosna ya nyarios urusan jihad sampai ke wajibna jihad ya akhirna Mama Oye anjeunna dipasrahan ayeuna mah kumaha akang wae jadi kudu saha sababna kudu aya pamimpin atuh lamun dek jihad teh kudu aya pamimpin saha nu jadi pamimpin sedengkeun syaratna pamimpin teh lain ukur jalma pinter ukur tapi aya syarat du syauqatin jalma nu ahli naon ahli politik jalma nu apal kana celah-celah gitu saha nya akhirna Mama Oye suping ya hadir nyana kitab ayat kitab cacandran kehubun nyata karubun pemijahan didinya diterangkan bahwa zaman ujung negara Indonesia ujung Jawa Barat didinya ayat garis aman garis menjelang ribut garis ribut nah jadi ayat nama mau bisa sebab deui pikeunana deui sepakat waktu musyawarah harita adalah kudu ajengan Cibobat jelas ajengan Cibobat karena mama yang Cibobat ngaluit jam-jamna sepakat dua ya itulah salah satu keilmuan ajenganna oge di mana aya masalah saur mama ajengan papi kumaha ajengan Cibabat wae. Naon sababna? Sabab ajengan Cibabat mah nu katalar teh lain Quran wungkul, tapi katalar teh tafsir Jalalain, Quran jeung tafsir Jalalain jeung kajina katalar cenah eta mah nu mata kumaha ajengan ngana we teh. Begitulah itu salah satu keilmuanna. Salajeng nomor kalimat ya. Kalimat urusan ibadah mati waktas para menunjukkan jam 5 jam genap kirang 5 menit cocok akut jam genap kirang 5 menit mudah-mudahan nansana kapunten anu kasuhun acan nyarioskeun ibadahna zuhudna warokna sareng keberanian sareng kamuka sapahat sareng kalomana masih disebut insyaallah mudah-mudahan panjang suara ya mangga banten kami doa saum umatnya asyhadu an la ilaha illallah astagfirullah as'aluka jannata